Budak jeung ngumpul sagala di ngagadageun we buka budak teh. Jeung tutumbenan di wayah kieu eueuh si neneng ka dieu euy. Si eta mah beunang dikacirikeun ai loba duit mah madaekeun ka dieu. Lamun eueuh duit tah si eta mah ngurunyung teu dihaja-haja oge koplok teh. Naon teh? Ieu naon si neneng mah ukur hayang ieu naungkul butuh naungkul ka aing teh tah si koplok teh. Muramanya urang teh loba gawe sok bantuan. Goblok teh. Maranas kieu rek ulin ka si Ijah. Geus lila teu ulin. Aya kitu si Surijahna. Mudah-mudahan we sing aya Mang Edi teh mau panggih sakalian lah jeung Mang Edi. Dina itu teh sahanya. Siga si Ijah lain itu teh. Lain meureun lah. Si Ijah mah teu kitu rupana. Panas sekali itu make kacamata hidung jadi terserap teuing euy. Dibere hujan panas tetangkalan teh salaleger kararejo henteu kekeringan. Kamana asa jempling biasa masuk kadenge hoghag si eta mah lamun ngomong teh. Ngomong geus ngobrol jeung Mang Edi jeung maranehanana tah. Ting hoghagna. Aduh, kabayang lamun urang ngalewat ka imahna ayeuna haek aya maranehanana. Wah, mana ting hoghag pisan yeuh. Popoyan saha can digaitan wayah kieu. Lebar meureunna nya paranas kana. Can gararing sigana mah popoyanana. Aya balingling. Hayang balingling teh mah Sina Mang Edi sina ngala balingling Leubeut sigana mah ieu mah. Leubeut. Dirujak ngeunah meureun balingling teh. Mana euy. Si Surijah teh. Biasa masuk aya nu keur popoe ieu teh. Eta mah Mang Edi dihaat-haatan kita bebe nanti teu bebersih ini hese. Nyaho meureun urang teh sok ngalewat ka dieu mun urang mah bersihan kored-kored ieu tetangkalan teh. Jadi urang teh geunah lamun lewat ka imah manehna teh. Teu sieun ku oray. Hari kitu ieu teh popoean teh kitu euy. Aing mah kasur teh euy. Atuh momoe kasur. Mani senyep kieu ya kasur lempolanna. Aduh. Aduh neneng. Aing maneh teu neuleus sia teh. Goblok teh sia mah. Ungal we lain di bantuan mah aing keur popoe kasur. Aduh eta si koplok. Nun anu dirasa maneh neneng ku jadi we kalalotar sia teh koplok. Cai sia jadi jelema teh.